أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الآية. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم An-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala ayatan tanakahu fa inni mukathirun bikumul umam yaumal qiyamah. Al-hadits. Sadaqallahul azim wa ballagha nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratal mukarramin wal mu'azzamin, segenap para alimil ulama, para asatidul kiram, para hujaj, para kesepuhan, mewah sesepuh, para tokoh masyarakat, tokoh agama, para dewan muallim, baik pondok pesantren maupun majlis ta'lim, alladzina lam yudhkar ismuhum takriman wa tawqiran lahum. Teristimewa Kepala Desa Anu Mulia Pun Rama beserta santri anu kusin pribadi sangat amat ditadapi doana. Mudah-mudahan anjeunna selalu dipanjangkeun hisuan anu barokah, amin. Selalu aya istiqomah, amin ya rabbal alamin. Oke, tehilap ka seluruh kiai asatid di berbagai wilayah, baik anu ti gumuruhna Sukaherang, Juru Belayang, Kadumalam, Pasir Galatik, Paheut, oge anu ti Kopik, para Syekhul Mukarram anu ti Kadubereug, Kadu Cikur, Pasir Nangka sebagai sohibul wilayah Cidomba beserta Kopojok. Marantena merupakan surujud dunya wa masabihul akhirah. Minangka obor-oborna dunia pelitana akhirat kurang doakeun. Mudah-mudahan para guru urang sadayana sing dipanjangkeun yuswana anu barokah, amin. Oke, teh hilap ka aparatur pemerintah sipilna, militerna, di bawahan dugi ke atasan, terutama pisan Bapak Lurah Desa Prabu Gantungan, Bapak Hidayat beserta kaur-kaur desana. Oke, terhilap ka wakil kepala desa Gumuruh anu diwakili ku Bapak Adi beserta jajaranna. Urang doakeun pamudah-mudahan pemerintahan urang anu aya di ieu wilayah terutama Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam menjalankan roda pemerintahna aya dina adil serta amanah, amin ya rabbal alamin. Oke, terhirap kasohibul hajah Bapak Nurdin beserta Ibu Icum anu alhamdulillah dina sahayeuna parantos ngayakeun acara yaitu acara kursus pernikahan. Margi can kalebetkeun kana walimatul ursi. Mudah-mudahan hajatna ku Allah dibarokahkeun, amin. Oke, terhilap ka calon kedua mempelai anu insyaallah enjing bade diangkatkeun. Urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan mungkin enjing pos akadna aya dina kalancaran. Santos akad mudah-mudahan biasa mengarungi bahtera rumah tangga dengan sakinah mawadah warahmah. Oke, mudah-mudahan tidak pertikahan ieu menghasilkeun natijah putra putri anu soleh sareng solehah anu berbakti ka Allah sareng Rasulna, berbuat baik karena kedua orang tuana, berguna bagi agama nusa sareng bangsana, amin ya rabbal alamin. Oke, terhilap kepada hadirin wal hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, santriyin, santriat, para pemuda, kum kasadayana, mudah-mudahan orang sadayana selalu dipasihan hidayah,
taufik serta hidayah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Langkung tipayun mangga urang sasarangan manjatkeun puji tasyakur ing Allah Kang Maha Ghafur. Kalian sulhi kodim tan jiji hadis sulhi irudah Allah di zaman azali tan jiji aplikasi dina ieu wengi jauh be urang irudah sandi kudroh kumantena tiasa ngalangkahkeun dua sampean ngempatkeun dua panangan cerik putih celak herang dongkap terongkokna masing-masing ka ieu paten-paten, yakni maksudna tiada lain dan tidak bukan sejak ngehadiran pengajian. Mudah-mudahan perkumpulan ulang ia ada maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat dan salam pamugia selalu terlimpah curahkan kehariban alam Nabiul Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu parantos ngaluarkeun ummah urang ke zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah. Hadirin rahimakumullah, dina ieu wengi urang teh ngayakeun acara anu kaitanna eujeun akdun nikah. Maka teu aya salahna obrolan urang ieu supaya aya kaitanna kadinya. Supaya naon? Supaya ulah keluar tina muqtadad wahiril hal. Ulah sampekeun urang acara nak berkaitan jeung akdun nikah anggur amprekan ngalaksanakeun munggah haji. Padahal nyambung ya. Jadi insyaallah namun sata'acana sabaqda salam qoblal kalam si pribados nyuhun teu dimaaf serta dimaklum tina sagala rupi kakirangan baik af'al, aqwal maupun ahwal. Maka ia seganta acara malam Sabtu atau nyantai-nyantai banyak, tapi abdi tenang deui karena seueur para ulama, para kiai di berbagai wilayah upami aya kesalahan tema urang muzakarah saling mengingatkan. Hadirin rahimakumullah, ketika manusia berumah tangga eta aya hal-hal baru anu kurang bakal dihadapi. Nah, eta kira-kira anu tadina urang henteu manggihan di luar rumah tangga mah ketika berumah tangga kapanggih urang eta belah ngabahasna. Kahiji pan urang tadina jomblo teu boga pasangan can laku barang nikah mah boga pamajikan. Berarti hiji tak bahan pembahasan urang. Anu kadua na lamun awewe tadina jomblo can aya nu nawar pan teu boga pasangannya barang nikah ngabogaan salaki. Dua berarti tah temanya. Tapi itu cukup didinya ketika orang nikah lain hanya manggihan suami atau manggihan istri, ternyata kurang memanggihan hal baru deui nyaeta mitoha. Saeutik orang bahas tentang mitoha. Hari orang tua mah boga nanti orang kayaknya teu kudu lah mah. Lanjut tidinya pan urang tos rumah tangga, lagi rumah tangga ya, rumah bertetangga eta mah cicing di dieu tah atawa di ditu mungkin dina suami atau misah deui. Dinu suami lain, dinu istri lain, tetap pasti orang lamun lain di hutan gerotan mah jadi mana ngabogaan tetangga. Tetangga orang bahas. Terus lila jeung lilapan, lamun ku Allah dianugerahi pasti orang ngagaduhan putra eta ge sarua. Berarti pamajikan salaki mitoha tetangga. Anu pertama tentang salaki. Eta salaki mangrupakeun imam, mangrupakeun pemimpin dalam rumah tangga. Tinggal di Al-Qur'an. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima fadallallahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim.
ketika ngomongkeun rijal suami laki-laki eta bahasana qawam. Qawam eta di mustaqil naon? Tinggal di ayat lainnya. Ketika Allah memerintahkan sholat atau ketika Allah nyipatan orang-orang anu muttaqin, orang-orang anu takwa ke Allah Subhanahu wa taala, eta terjauh tina kata qawam. Tinggal di surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Yuqimu tina qawam keneh. Qawam pemimpin. Jadi orang-orang anu takwa eta sok ngadirikeun salat bahasana qawam. Di ayat lain ketika Allah memerintahkan salat bahasana aqimus shalah. Akimu tidak qawam keneh. Nah berarti ya seorang suami ketika menjadi pemimpin di dalam rumah tangga minimal kudu bisa ngimaman dina sholat. Minimal eta. Lamun teu bisa ngimaman dina sholat, komo teuing ngimaman dina masalah-masalah anu lebih besar dari dirinya. Maka sareng rumah tangga yang nuncan rumah tangga sing ada yang belajarna ulah sampai teu bisa sholat. Iya mangke barang jadi mirantu kumitoha kita jadi imam. Biasa pan itu hanya namanya sok kedak teh maju-maju ke mirantu bae. Jadi urus sepangka mirantu. Ya, mujina pedas. Biasa imamnya pan musola. Hayo mirantu bae. Bagus eta. Jadi membentuk generasi baru. Kadang-kadang gitu ada persiapan mati awalnya. Barang imamannya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Cek di Tuhan binantu aing tah. Karena kan mana? Tidak sholat mana agak khawatir mesti ngomong. Ngadungku kayak diburi. Misalnya keder bagaimana? Binantu ada jadi imam di Tuhan mau keder. Cek binantu tah. Surah non ya ini ya. Ndak kuliah kulhu aing. Isim kami Toha. Lah berada panjang. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'atiz dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa shalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha la fi as-suhuf al-ula suhufi Ibrahim wa Musa. Cek itu kata yes tamat hiji barang rakaat kedua maca surah deui surah non ieu nya cek mana lah surah Wadduha bae. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairun wa abqa inna hadza la fi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Baca Musa di bae kata limbang jajali kumaina wadduha wa Musa di bae ujungna. Waduh mulai ya nyasap terus ganti langsung diganti pemainnya. Nah dia nyanyi cocok lah waktu ini baik.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ibadah tadinya kata limbang deh, kau yang dijajal gitu deh. Kata limbang deh gitu deh. Ganti kau yang pendek megas seperti tamat. Ganti kau yang Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Aku cuma ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Salat maghrib jadi marhaba. Eta gara-gara tuh bisa jadi imam, komoting memimpin masalah-masalah lain yang lebih besar tidinya. Maka kudu dipersiapkan. Memeh nikah, ayo belajar sing bener supaya orang teh menjadi ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laju pemimpin mah fungsina naon? Ayat selanjutnya tadi teh wa bima anfaqu min amwalihim. Tugas salaki mah nyiar nafkah. Kabeh eta lain hanya duit doang, tapi seluruhnya eta adalah tanggung jawab salaki. Dimulai nyiar suluh, nyiar paralak, laju nahur cai, nyangu, nyusuhan, ngagebot, gawe, eta kabeh tanggung jawab salaki. Boleh dibuka tuh rahasia ke ibu-ibu. Kabeh eta salaki tugasna cenah terlepah kawalan ulah ditanpa majikan. Tapi kudu mayar pembantu. Eta tugas salaki karena ar-rijalu qawwamuna. Laju wajib napakahan deh. Ada eta cenah bikang nambah tuh, bikang mangan dua tugasna. Hiji sawadak, dua ngadangkak. Gitu doang. Mata awas kelas sok tuker. Ieu mah salaki ngaringkuk di imah, ari pamajikan digegeyek teh gawe. Eta awas bahaya. Ketika orang menyalahi Al-Qur'an, siap-siap. Aya dampak anu bakal dihadapi kurang. Lantaran wa man lam yahkum bima anzalallahu faqad zalama nafsah. Lamun urang ngahukuman sesuatu lain dengan hukum Al-Qur'an, awas. Faqad zalama nafsah, berarti urang ngazulimkan awak sorangan, lain ngazulim pamajikan, lain ngazulim sasaha, tapi kan diulang. Naon sababna jajal ge? Rata-rata awas mayoritas teu kabeh sih. Mayoritas lamun bikang anu nyiar napakah lalaki anu di imah eta bikang galakna alabatan setan. Jajal ge. Galak. Tinggal napakah geus galak ya. Oh, nyiar napakah. Ieu mah pamajikan digubuskeun ke sawah. Teh kada tuh uling wayos. Main nama nyantai bae. Kadang-kadang hai jeung acan, hai ka nyusul. Tereh angus harap jol geus salaki mah. Ieu mah pernah masuk di imah ge. Santuy bae teh salaki. Barang hayang ngarokok mah pernah ka pamajikan. Ladang ngoyos, hasil papanasan pamajikan, batu kesang jubur-jubur diberikan kena samsu, beledak dengan rokok di samsu. Serobet sama jenayatan jubur pemajikan. Cek salaki nate, naon jaya mah menang nyelap jenayang tadi. Atau serobet jenayatan jubur main. Jadi awas, ulah tuker. Anu parah mah ya di daerah lain mah diurang alhamdulillah teu. Eta pemajikan sok disurungkeun ke Saudi. Oh ulahnya. Long ke Saudi. Hayang kan itu neng ngajar duit parurang HST ya ke Saudi mah. Pan lain apa ya ama tuh HST laki mah diterima ari dikang mah cenah Bali. Akhirnya berangkat ke Saudi. Kalau benar menang setahun ngiriman taat cenah laporan jeung ieu imah.
beres imah diriman deui nang satahun tah jeung ngabor meuli satelit menang satahun diriman deui tah jeung meuli motor naa kabeh anggeus pamajikan teu nyaho pamajikan mah di ditu nanaonan moal eta dayus kata nu kitu la yadkhulul jannah ad-dayus alladzi yuqiru Allahu ala su'i. Dayus moal kudu asup kana surga. Haram ante haramun ya jannah ante haramun ala dayus. Hei surga, mana haram bagi orang-orang anu dayus. Mana dayus alladzi yuqiru ahlahu ala su'i. Nyata pemimpin rumah tangga anu ngantepkeun keluargana na kagorengan. Lain masalah pamajikan di kepar keluar bae anak teu make jilbab dayus diantepkeun mah anak ulin bae teh kelas santren diantepkeun ku urang padahal urang kepala rumah tangga dayus eta mah kudu asup ka surga bahaya balik panti Saudi pamajikan teh ya engke awas aya masalah jeung salaki mulai tadi ungkit terwasa sia ieu kabeh ge menang aing eueuh aing mah teu jedog ka ditu mah ka Saudi moal bisa babanda oh kadi ka ditu salaki ngalehek di rumah sah di mana tuh gilong seorang suami gara-gara tuker tugas ya. Pas hade mah padeuneuh deui pamajikan aya pasti saeutik diungkit deui halah sia teu masak sama ieu dia di mah aing mandi make sabit aing mau motor kali geus lanjut ngeundahan teo kabeh eta menang aing eueuh aing teu jedog maka Saudi oh kemana mereka gua kuat bari nongeng-nongeng mamana lagi mencengke-cengke teh curug nempel dari salaki cek salaki teh ari dia leuneuh usaha dia mah bisa ngeundahan doang dicecor ti bae salaki masa kecap mereka mau ya 70 kata maka hese gara-gara naon? Gara-gara urangna tukar posisi sedangkan suami mah adalah qawam anu kadua ieu awasnya suami ulah jadi pemalas masing-masing skill ayo ieu mah pagawean ngaringkul ke dieu mah lagi pergaulan jeung jelema-jelema untuk kalobu berarti waktu tanggung jawab misalkan jeung para jombloan ya puting-puting bergadang hatian nih nyintilkan pramol deh tereh subuh hes awas minal tu anyar sing hade akhirnya subuh lolos kudang jam 9 sudah tanda mandi kekericuman di jam 9 ngan ukur nyokot HP doang ini status dengan WA pada saatnya akan bahagia hes dulu be paneta hayal tingkat tinggi lebih baik menjadi tukang buruh daripada berhalusinasi menjadi raja betul apa tidak? mesti ngomong asal gerak yakin kalau dinapakahan ulah gengsi daripada berhalusinasi jadi orang-orang anu mewah misalkan dagangnya gitu kalah mah atau mau itu peningkatan anu kedua anak istri karena orang ketika nikah bakal manggihan juga anak istri nukuma istri tinggal dengan tulisan ayat tadi fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah fassalihatu maka ari awewe anu salihah qanitatun ciri nu kahiji adalah qanitatun ciri anu paling menonjol dina awewe salihah ibu-ibu hayang teu jadi awewe salihah hayang awas cirina di Al-Qur'an anu paling dominan ada dua hiji qanitatun anu taat patuh tunduk kana jadi salaki iya was salaki ieu senajan ulham elehem wibawaan ketika jadi suami ibu awas dihormati sampaikan kanjeng Nabi mah kitu jariosna andai kata diperbolehkan sujud kana makhluk pasti kukulat cek kanjeng Nabi para istri eta kita sujud di hadapan salakina saking gede tanggung jawab salaki buat orang maka lamun dititah ke salaki kudu patuh titah kelas 10 atuh daek
kita nyer palak daek, kita ngercain ngejok nyusuhan laju ngalakal apa bisa menarik patuh sebatas mana sebatas anu orang mampu dilaksanakan jeung moal nyieun madarat ka urang jeung awas ulah dina hal anu haram lantaran anu haram teh beunang la ta'ata lil makhluqi fi majadil khaliq teu beunang taat patuh kana makhluk mana makhluk pejabat presiden sekalipun lurah suami guru eta makhluk keneh makhluk masih Allah terlihat daripada Allah itu makhluk apapun derajatnya ketika perintahnya itu adalah maksiat ke Allah sang pencipta ulah nurut iya maka lolosan panjang kali desa ke maka nurut ditah maksiat baik-baik nah yang coba buka tadi jilbab isin nama undangan mau nengok ke jilbab gitu batu gitu tuh dibuka panjang dengan dasar kudu nurut ke selaki salah ayo batasan presiden misalkan nyetak itu tapi setelah kurang diseleksi ternyata bertentangan dengan Al-Quran atau Sunnah ijma jeung kias lawan diturut adapun ilmu darat tauran atau nges secara lahiriah nurut tapi diam-diam orang ulah nurut nah sebabnya terbungan ipan sudah ditah patuh karena pemerintah mah di Al-Quran lagi gitu di Al-Quran teh kumaha ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulul amri ati wa rasul wa ulil amri minkum ati Allah wa ati rasul wa ulil amri minkum patuh tunduk ke Allah patuh tunduk ke rasul jeung ka pemerintah berarti cek orang apapun kebijakan pemerintah ketika itu geus menjadi konstitusi geus jadi undang-undang orang berarti wajib kudu nurut henteu ari maksiat ka Allah mah mana dalilna tinggal di Al-Quran lagi ketika ke Allah ati Allah pakai ati Allah pakai di ayatnya bagian ke Rasul sarua wa ati'ur rasula pakai ati Allah tapi bagian ulul amri leungit ati una kalau diatopkeun kadinya wa ulil amri artina perintah Allah mah ngeunah teu ngeunah teu urang ka harti teh ka harti geus laksanakeun bae pasti di dalam aya hikmah harga mati eta mah teu aya toleransi gitu deh perintah Rasul para utusan eta mah harga mati lantaran pakai atimu tapi bagi ulil amri diatopkeun kadinya henteu make atimu deui artina sodorkeun heula kana Al-Qur'an sesuai teh jeung perintah Allah sodorkeun heula kana hadis sesuai teh jeung perintah Rasul lamun sesuai oke jadi wajib hukumna tapi lamun teu sesuai teu beunang ieu masuk nurut buta apapun program pemerintah harus kita laksanakan salah jadi suami kayak awas memang besar tingkatan suaminya tadi rumah tangga tapi ketika kita maksiat ulah nurut eta pamajikannya kudu nurut kan jadi salaki nah jadi seimbang akhirnya ari salaki pan apal tanggung jawab manehna ari si istri apal bahwa mana kudu taat patuh lamun hayang ka surga kan jadi suami nah kepatuhan si istri diantaranya eta si istri teh kami jadi suami kudu hormat di samping kudu taat patuh kudu hormat tak salaki ibu goreng-goreng eta salaki ibu satu juga apa-apa tidak bu jadi sengaja kumaha bae ge eta salaki ibu atuh syukuri bae ibu wajib menghormat jadi cara memandang ibu ke salaki awas sing ade ulah wani neuteut beungeut salaki ibu wani teu neuteut beungeut salaki lain neuteut teh melotot beuh dia lamun bogoh panggil tuluy cenah eta ku kesal mah kan satu masalah nya kunaon moal ari ka salaki batur mun iku sopan awas bu sing ade cara memandangnya diatur ulah sampaikan wali neuteut beungeut salaki kecuali dengan pandangan mesra lain deui eta mah ieu mah ku hewa teh geus molopok ka salaki ulah laju awas lamun ngomong jaga polomo ya lamun ngomong polomo jaga lamun salaki polomo na misalkeun 3 awal mah kudu 2 misalkan cek salaki neng kudu ada lamunan jadinya ya awas
sudah sampai harusan ibu daripada selaki. Iya mah salaki menjauh nama tuh. Neng, dong sih. Ibu, aing kagok tengah gorengan. Kira aku bisa sih ya. Sehingga deh, follow menjaga. Lagi jumlah kalimat kayak awak jaga. Eta tanda bahwa ibu hormat ke salaki. Lamun salaki sakecap, ibu setengah kecap. Lamun salaki 2 kecap, ibu sakecap. Oh oke ibu gitu. Iya kadang-kadang salaki nanya gitu Neng, duit kamar itu kan neng. Lu gitu yang ditanyakan be. Di kamar kepentingan menikah segala anak jajan. Kepentingan kekabehan kan neng. Siap neng, kan segala tidinya. Oh kalau mana? Ditanya geng, lu begitu doang pak? Neng, duit kamar kan itu. Hei neng, naon nih sama maksudnya ama disingset dari tambahan di. Aku yang tadi ngomong kamu yang marah mulu. Hai kowe terusan caplak. Jadi awas sing hade ta ibu. Lamun hayang menyandang titel sholihah. Mungkin ibu lamun menyandang titel sholihah luar biasa pahalanya. Tinggal di hadisnya. Idza sholatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha wa hafizat farjaha wa ta'at zawjaha qila laha yaumal qiyamah udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti. Ketika seorang wanita sholat, padahal sholatnya biasa baik itu 5 waktu doang, tanpa qobliyah, tanpa ba'diyah, tanpa duha, tanpa tahajud, tanpa witir, ngan modal-modal. Wasamat syahroha bulan puasa, manehna ngelaksanakeun puasa eta doang guys. Dua tuh di mah kilok batur mah misalkan Senin Kemis, Rajaban, segala Senin, Kemis, ayam lebih. Lanjut puasa Daud dalam sebulan 15 hari. Hari puasa misalkan isukan terus langsung. Iya mantap bu. Ngan ukur Ramadan doang. Ngan ayat kelebihan dua. Hiji wahafizat farja, manehna ngaraksa karena kehormatan anak. Ketika suami taya dirompok keur damel keur keluar, eta telok masuk ke laki lain ka imahna. Atau mana telok naik dibonceng ke laki lain. Nah jaga karena kehormatan setia. Dikala suami taya. Lanjut kelebihan kedua, wa ta'at zaujah, ini garis bawahi. Patuh tunduk karena jadi selakina. Ibadahnya mah kan biasa baik sholat puasa lagi. Tapi ternyata ketika ibu menjaga kehormatan, ketika ibu patuh tunduk karena jadi selaki, eta bu istimewa di akhirat lagi. Kumaha? Hilalah yaumal kiamah, bakal diomongkan ka manehna ku malaikat dina poe kiamah. Udkhulil jannata, neng anu sholihah, anu tunduk patuh ka salaki waktu di dunia anu ngajaga kehormatan ketika suamina teu aya. Hayo, asup ka surga. Bari asupna istimewa. Min ayyi abwabil jannati syi'ti. Mangga cek malaikat eta mah, neuk di pintu mana lewatna? Pan surga sabar sadaya? Aya 7 level. Aya nu kelas biasa, anu VIP, aya nu kelas eksekutif, sur. Misalkan di pintu lah hiji, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak bagi awewe model tadi mah berak kabeh muka. Ditambah di satu lain mah ketika mana dipanggil asal masuk ke surga dan masuk ke dia. Cek mah teh. Neng, ulah wajibnya eta mah jatah maneh. Tah mana dia. Khusus eta mah berkalinya bae. Aya deui kena kabelah dieu teu meunang kita ka dieu bae. Geus aya ketentuan. Tapi ketika awewe anu patuh kana jadi salaki, ngajaga kana kehormatanna, eta seluruh pintu surga dibukakeun. Padahal ibadahnya biasa-biasa baik. Hayang teu bos itu. Daek patuh ka salaki. Daek, awasnya janji. Berangkat ke arah burung. Jadi entah terlambat kesini ge daripada tidak sama sekali lebih baik terlambat. Jadi ayo benahi tiap hari. Sebesar apapun dosa, ketika kita daik tobat, insya Allah bersih. Mulai lembaran baru. Nah, jadi ibu
kudu hormat ka salaki. Kudu ngajaga kehormatan. Laju Bu, lamun hayang selamat ibu di akhirat, tugas ibu sebagai istri kudu minta izin, ulah terlepas tina izin ka salaki. Izin tuh seluruh aktivitas, eta kudu izin, termasuk ibu datang ka dia lah, minta izin tuh tadi. Kas juga ongko, dan apalnya kayak mulai isuknya, seluruh aktivitas pengajian, kadang minta izin ke salaki. Misalkan ibu ya isuk ke pengajian, neng ke pangaosan, acukna ibunya merah, misalkan entong, pan kulit sedil, lawan pakai baju beril, pakai batu pada kulit pada segi saga, nges anu ibu ya anu warna abu-abu. Dan ibu langsung sebentar izin, saya ketentuan ke suami turun, ibu kadang-kadang gitu, ada negosiasi nah baju beril, baju warna anu abu-abu pun barang ulang digelutkan pakai baju kuning. Ibu mah gitu. Jadi kalau sesuai yang diobrolkan tadi teh, minta izinnya, kecuali ada BAP. Sepuluh utama minta antar boleh. Coba ulung itu minta izin. Pak, izinin mamahnya. Nek kemana emang? Diizinin mau? Atau ngomong nggak? Nek kemana? Modal. Atau habis yang itu diizinan yang ngisi di tempat. Tapi begitu mah, minta antar tenang. Bapak-bapak perlu daya antar kewajiban bapak dan jaga keamanan si istri. Ada ke pengantin melihat, tunduk-tunduk dengan nunggu, berdiri WC. Ada kuari, bos modal keserangan. Perlu diantar-antar. Jadi jaga keharmonisan. Eta adalah seorang istri. Lagi seorang suami, ya pasangan suami istri, awas. Setiap permasalahan kudu aya tabayun. Apa tabayun? Tabayun di kurang klasifikasi. Jadi ulah main hakim sendiri, ulah main polis sebaik. Jadi ulah tabayun, ulah penjelasan. Ya, tidak bayana, bayana penjelasan, tabayun saling menjelaskan. Jadi ketika permasalahan sekecil apapun, lain hanya kagorengan baik, anu kudu ditabayun. Akan tetapi kebaikan-kebaikannya kudu tabayun. Karena kadang-kadang orang niat mah arek bagus, berhubung kurang ngobrol, kurang tabayun, akhirnya hasilnya goreng. Doang eta teh aya ini di pinggir jalan, keur sopan dada bekieu. Ya, aya pamuda sok pahlawan, langsung we digemol we diserangkeun. Laju manapan ngarasa pahlawan ieu. Maka dulu sebenarnya Allah, alhamdulillah Engkau telah menggerakkan hamba bisa menolong seorang nenek. Berangkat sekali waktu kecil hantu ini. Polong dia, ayam kita tadi boleh hese, ayam nyebrang. Kurang berhasil kurang seberang gede. Kita kagak kurang tabayun. Coba ketika ayah ini, kalau main pangku boleh, tanya lah. Nih dekat mana, dekat nyebrang mau. Iya di batu tinggi suka tanah. Mau payung kayak mobil ini, mundur ini, masa tuh lupa nggak keserempet terus segala. Kalah seberang dendoi. Maka udah tabayun. Kok mau hal-hal yang besar, ya? Apa orang ayah kesalahan misalkan mau ada rumah tangga ya? Eta pasti ayah orang lain anu hasud. Mau tahu pas orang kudu ngajaganya perasaan tidak hasud, tidak iri segala macam. Tapi kadang-kadang ayah teh anu hasud. Kadang-kadang ada orang harmonis supaya berantakan rumah tangga. Kadang-kadang ada salaki orang sukses dengan hancurkan usahana. Dengan cara naon baik kue lakukan di antara nasok itu kan. Si pamajikan nanti misalkan ke warung hendak meuli cabe. Cek buka warung teh, eta si anak tos eueuh can. Tacan buku langsung mulai pengadosi. Neng, ulah cicing bae, tak mulai. Eta abdi pernah meragukan salaki neng ngabonceng awewe gendut make jilbab. Dan jilbab lagi eta warna ungu. Langsung lamun teu tabayun heula. Kitu awewe nya. Sensitif, peka. Ieu teh naon ngaranna? Cepet ieu, emosi cepet kapanci. Padahal tujuan batu mereka bener tidak ngancurkeun rumah tangga urang. Teresep pada urang teh harmonis.
barang balik kali langsung tunjuk lagi jengkel-jengkel ke salaki. Eta saker kamari awan dibonceng makanya itu nonton caprak ada itu orang cek salaki nanti eta mah kuhung meuli manuk di tetangga eueuh sarungan pan jauh akhirnya meuli tiung malah maksudnya ulutna ulah mubadir naik ku aya tiungna disampaikeun isi be palen mata kawas sekali aya gosip apapun ulah langsung dicerna ulah langsung dimasukkan karena hati orang tapi tabayun dulu ada penjelasan salah kita ada kesempatan bikin memfalsifikasi bisa salah ya kudu tabayun ulah sampaikan ulang suudon kadang-kadang panjang terus batur karena ulang ketika sukses usaha kadang-kadang mereka kerja langsung panggil nomor pemajikan supaya lantaran eta bu lamun salaki terpusing di urusan rumah tangga eta ngaganggu karena pekerjaan ge bisa-bisa dagangna hancur bisa-bisa pabrikna tutup bisa-bisa bisnis kemarinna hancur gara-gara pemikiran gara-gara ngin masalahnya ibu pandi imah sokan kitu tah kadang-kadang minta nomor gitu udah SMS anu teh langsung orang didenge tanpa saya yang memajikan geus pas saya mapan pusing salaki akhirnya teu konsen dina usaha maka cenah kudu loba tabayun kudu loba penjelasan tidak loba mereka laksana seperti binatang bahkan lebih parah lebih sesat daripada binatang mah lamun ngadahar dangdut doa ulah jeung beuti-beuti lagi beak tapi orang terek ibadah, nah bedanya jeung kemo. Maka balhum adol. Kayak kali 8, ibaratnya kehidupan stres, maisatan dongka, bahaya. Maka hayolah dalam rumah tangga saling mengingatkan. Misalkan subuh yuk, ngomong subuh banyak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lamun ibu nuti heula udang kan salaki. Lamun salaki nuti heula udang ke istri. Selalu mengingatkan dalam tadakur. Bagus. Cek ibu teh. Kumaha cara ngudangkeun abo eta salaki supaya ulah mamarahan ketika diudangkeun. Ya. Cara laki bae anu manjur mah. Cium urang. Terus pas cuman juga ke subuh. Kalau apa bukan disebutnya. Tahap kedua. Ya, gimana gitu lah. Pak, ayo udah, tos subuh. Kalau baik merokok, jadi disebelin. Ya pula perencan mandi. Kalau apa Tuhan? Eta kira-kira di rumah makan, Bu. Salaki mau dari kita makan. Disiram. Main siram baik mah. Gak ada ibu-ibu garis kelas gitu. Oh, Bu. Bisa marah lantaran salaki mah adalah pewamun pemimpin model disiram. Marah pas sama ikan. Wah, gamanya dendam pribadi pada ibu-ibu. Tah, cara aku mah dilakukan orang, menggunakan suara. Diajar kemana? Ceramah tadi itu, pengajian jami'ahan, segala macam. Pasapa abi, maksani aminku. Eta jelema jamaah teh anu diajaran kemana? Ngalapan paat. Cek dia ingat teh maneh kudu rajin salat batu hari main nama di pipi deh ngagita. Tadi baru ngajar manehna. Ulah hirup alatnya bae nama kah momokan bisa. Batu ngalapan paat kana ilmuna. Ari manehna mah teu ngamalkeun dunahu manehna mah teu daek ngamalkeun kana ilmuna. Etalah manusia yang paling rugi. Berarti kan sebenarnya dua aktivitas lah. Lamun itu belajar aja. Ngan anu paling rugi di akhirat oke. Aya kesempatan belajar tapi itu digunakan kurang. Laju kurang ngajar ka jamaah tapi kurang terek ngamalkeun kana ilmuna. Bikin jamaah doang calo. Ayo rangkas batu berangkat kabeh nama di dinya bae. Eta paling merugi eta. Namun tidak masalah ilmu. Jadi awas dalam rumah tangga kudu aya ngajian. Nah, tidinya suami istri tinggal lagi mitoha. Pasti orang melihat mitoha awas ketika rumah tangga. Eta orang sebagai suami istri awas singhane kudu menjaga perasaan mitoha, kudu hormat ka mitoha. Nah sebabnya kurang urusan kekes jalanannya.
jurusan kalau lebih sampai nurut kurang ke dapur, nutun ke dapur ayo nawar misalkan dengan harga yang mahal kira-kira langsung sekehatean jadi gemuk hook teteka cek kurang dalam bisa gitu ya puas untuk ayo hook yang sekehatean urusan sampai iya itu orang nguruskan anaknya ini detik lain hanya nguruskan datang ngandung 9 bulan menyusui 2 tahun sampai rayun pak laju terus gede ngajajanan asal penting udang murah kagang terus dibesarkan diasupkan ke pesantren di modal terus baik sampai ke dewasa atau mah bagian memetik hasilnya lamun laki emang mulai kerja kayak hasilan awet emang mulai main kayak hasilan itu orang dilamar mahal itu jangan terlalu berang dibawa dibikin baik kan laju orang sudah bisa laki anggur ngeluncak tapi kok nggak pan pulau ada berarti urusan orang deh acak-acak laju orang ngeluncak kami toha awas sih deh jaga perasaan itu toha laju dia toha lebih dekat minantul deh sok pinot dan kadang nggak ada ngomong dunia dan dunia baik sekali ingatan ke akhirat kedeng-kedeng minta modal kedeng-kedeng gitu urusan dunia baik tapi orientasi ulah gitu supaya harmonis antara minantu jeung mitoha. Mata wajar minantu ibu, minantu bapak sok dinas. Udah kalau kamarnya kok ngintip heula, bising perwis. Laju padulun ibu kagak balik-balik. Cek baturan teh ada yang sebalik cenah mitoha. Mungkin sebel cenah sepanggi. Barang itu sepak bor lagi. Hubungan mitoha bisa. Ingat sebagai mitoha. Orang yang orang kene, mata kawas. Urang perlu hormatkan mitoha ulah dipikeun bae. Supaya harmonis doang keluarga besar Nabi Muhammad. Sok ngobrol dengan Sayyidina Ali, jeung Fatimah kumpulan. Urusan akhirat bae. Ketika ngobrol dengan Sayyidina Ali tentang Isra Mi'raj deh. Ngabijakeun siksaan awewe kumaha di akhirat bae. Engke atas kiminantu. Najan teu dipenta ge, hayang ngabahagiakeun mitoha. Mau aku dipenta, tapi lamun urang urusan dunia bae dipenta 100.000 ge asal dipalak. Bener teh? Mata sing ade, urang aku bijak. Nah, eta tentang itu cukup persen itu lah. Seperti urang panjang-panjang. Nah, tadi tetangga. Urang ya rumah tangga pasti kabogaan tetangga. Eta awas dalam Islam luar biasa. Bertetangga kayak aturanana. Ulah sampaikan orang ngajadikeun ka tetangga. Mantak Kanjeng Nabi sampai naruhkeun keimanan seseorang terhadap Allah jeung hari kiamat kumaha berbuat baik di tengah tetangga. Cek Kanjeng Nabi, "Man kana yu'minu billahi wa yaumil qiyamah, man kana yu'minu billahi wa yaumil qiyamah, falyuhsin ala jarihi." Sahajalma anu ngaku beriman, percaya ke Allah jeung Rasulna, percaya bahwa suatu hari nanti bakal terjadi kiamat, cakang Nabi, fal yuhsin ala jarihi, maka kudu berbuat baik ke tetanggana. Urang berbuat baik ke sahadi coba ke tetangga mah. Jeung eta anu pas bisa gulung sageleng di urang. Sehingga deh ulah sampai ngajadikeun tetangga. Ari teh apa urang harmonis dengan tetangganya, dua kuarilanya. Anu dia jeung majasni pan masyaallah ketika motor kita tampung ayo dihadapkeun imam hati bae gitu baca walau pas eta di gerbang pas nama ditutup pakai awi ulah lewat dia dari atas bayang teuing ayo hendak cara kasih nurdin iya pada alhamdulillah ari teh mah akur engke misalkan keluarga majasni anu mulia butuh mobil pan aya mobil ditaikeun kana Pajero pan non Pajero pasukan jenggot rontok. Maka perhatikan yang buka Pajero bawa jenggotan. Nah, jadi kudu berbuat baik ke tetangga. Laju deh, dina bertetangga sehingga deh, ketika orang masak saking Islam dia ulah sampai ngajadikan ke tetangga, ulah nyusul ke tetangga. Ketika masak sampai dia, cekang Nabi. Idza tabahta marokotan fa'aksir ma'aha wa ta'ahad jiranak. Cek Kanjeng Nabi.
Bila mana mana masak sayur, sayur nangka, dan opor, nyayur tulang, non beta mah. Eta cekal nabi awas, lamun tulang rasanya tinggal tilu dulu misalnya, nangka nangan sapotong, boleh cekal nabi dibagi-bagi mau cukup ya pakai jumur gula. Cekal nabi ayah solusi nak tak aksir mah, lobakan kuahnya, lu mama ya. Lantas tetangga orang ini sebenarnya mau apa? Cek agama, kabuli eta 55 hen, kaharep 55 hen, perlu dijarak. Oh 45 hen, kakiri 45 hen, kakak lagi 45 hen. Kita tetangga orang. Lamun memang cukup KB atau pesan paling terdekat baik. Jadi lamun nyayur daripada mati ngambro, kan sedikit bawang mah. Pembukaan naon deh bojona terpacak klik. Ngambro bakal jadi hati meren. Emang kurang dengan kanot awas, toma eta di belakang beragam gua sok harus pakai matur. Dan kurang selaku tetangga ada makan ayah, ayo berbuat baik. Jadi lamun saeutik bahana paaksir ma'ahu. Ya, paaksir ma'ahu. Lobakeun kuahna. Ya, ngan awas lamun aya bukurna, ulah pulang kabeh bukurna. Tetangga mah cairna kabeh. Waktu paling ge batur. Bereenda saeutik mah cing hampura yang cantik asal ngasaan nya pan minahnya dari tetangga ke situ laju di tetangga pannya sok kadang-kadang di tetangga iya orang bebas-bebas baik plastus asup ke orang di tetangga iya kadang-kadang di imah orang ngagoler batu aki di luar sendal tangkal itu kembang dia awas sing hade ulah abung-abung tetangga cekang jeung nabi cek ayo nah keterangan wa man yaglul yati bima ghalla sajaman berbuat curang maka bakal datang yaumul kiamah dengan kecurangan sing hade ieu mah urang asup ka imah ada akiki bangsa kantongan dan sendalna bagus culak-cileuk sumputkeun laju misalkan orang buka piaraan mau sangat pada kita potongna dicopokan tandana begitu ku beber anu beber dan nama hejoman diganti beber di akuan tuhanna eta namanya yagul berbuat curang eta awas ulah merasa aman ulah dalam dunia ulah merasa terpanggil sesaat eta yang yati bimagol bakal datang dengan kecurangan sing hade. Jadi juga tangga itu benar-benar sampaikan ayat riwayat Hasan Al-Basri. Apa Hasan Al-Basri? Apalagi dia anu anjang kasih ke Robi Adawiyah teh. Balik kita gagal. Pokoknya eta Hasan Al-Basri bertetangga pada jeung muslim. Dan kia pan tempat tangga jadi iya mah soal kita nya daerah eta. Bilang gitu ya. Dia bukit. Dia imah tetangga na ya. Non muslim, Ali Hasan Basri dia dihandap. Eta hiji waktu Hasan Basri mulia. Dijemput lah tetangga na lantaran biasa panggil yang terpanggil datang ke lompokna. Salam ieu asup ke jero. Nanyakeun Ali Hasan Basri ka mana teh tempo-tempo. Cak anu di dinya buku keur wudur. Oh, wudur. Di mana kuari? Teu bisa keluar hampura keur di kamar. Akhirnya Hasan Basri boleh abdi ka kamar. Ya silahkan. Akhirnya asup ke kamar. Barang di kamar biasa papangi sesalaman. Barang tupat tempot ya di juru kamar aya ember nandean cai di luhur nyacakan. Ditanya eta ku tetangga teh Hasan Basri, ari eta ember naon di dinya? Jangan rusak pemandangan. Eta cai di luhur. Ih bukannya di terang teh. Asalnya tamal tadinya kamar mandi api eta cai najis pak di kamar mandi nyacakan eta Hasan Basri kira eta pas 20 tahun sih banyak 20 tahun bayangkan lamun urang makan saminggu begina habis kesabaran saya dionjol bersama tetangga jadi awas jeung tetangga eta kudu nyiptakeun suasana nu bagus supaya ketika orang leumpang manehna kalengitan ketika datang urang tenang ulah sabalikna ketika orang lempang, alhamdulillah, lega cenah hati aing. Barang datang ada bumi main sawah, lantaran sok di masalah baik. Ulah sampai gitu. Eta Hasan Basri sampai gitu 20 tahun terus. Akhirnya eta orang Islam teh kok sampai ke asup Islam dari itu doang.
Hasan Basri dengekeun abdi rek ngucapkeun dua kalimat syahadah qadimah dan asuk ka Islam datang Islam kok kalah ngaturna dalam urusan rumah tangga bae kos kitu dalam urusan bertetangga bae kos kitu bahkan non muslim sekalipun ketika bertetangga eta kudu dihormati kudu dijaga kurang ketika mana anu ngabahayakeun bela kurang maaf bela non muslim eta sahih asal kafir anu dini eta mah kafir harobi ngaganggu buka visi dan misi ngancurkeun Islam eta mah dibabak kurang tapi lamun memang bisa berdamai Islam lebih damai deh. Islam itu adalah rahmatan lil alamin lain agama anu radikal toleransi Islam itu sampai macam doa masal asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah gara-gara contoh yang baik di Hasan Basri. Nah, eta bertetangga. Laju pan orang bertetangga eta nya kadang-kadang aya batas tanah di halaman tel atau bertetangga di kebun. Pasti kan aya batas tanah. Eta kadang-kadang jelema terapi mah hatena. Aya geser-geser tanya. Ketika usaha digeserkeun. Dipicieun tanda-tanda terdahulu. Supaya naon? Supaya nu mana ngelekaan. Jangan mungkin kalau ini tetangga mah kebun tanda iman. Berapa misalkan orang segati. Perbuatan tenang di pesenangkan geser-geser. Mana coba mau bisa? Ini pasti cinta tetangga urusanna. Eta diatur di Al-Qur'an, hadis. Dina hadis tekan Nabi gitu. Man akhadha shibran min al-adri dhulman fa innahu yutawwiquhu yaumal qiyamati min sab'i ardina. Tekan Nabi sajalma anu nyopot tepila sajengkal masa kira min al-adri tina tanah zulman dengan golim dibayar hento dipentah hento eta mah dipental deui eta mah dibayar lain deui zulman secara golim tanpa sepengetahuan diserobot dicopot eta kumaha Kanjeng Nabi fa innahu yutawwiqu eta si taneukeun sajengkal bakal dikangkalukeun kana eta jelema Yaumul kiamat itu kayak di perkiamat, kori ngomong mau kori ngomong kerasa kayak di perkiamat semua dibongkar dengan orang sejengkal berotan ternyata min sampai ardina sampai tingkat angka 7 lapis bumi itu pernah di bekoan deh kan kurang mau biak-biak kita pakai nguruto ya saja-saja enggak apa jeruk terus kurang mungkin apa kali tumpukin nggak lebih kurang ya sajengkal puas untuk mantak sugi hento tapi bermasalah ke dia kiamat. Jadi enggak bebas-bebas ke, jadi pentak lah, jadi bayaran lah, apa jadi kembalikan ke tempat sebulan. Silakan. Jadi mau sampai ke orang silakan. Bahaya itu. Orang sekarang lumayan kurang awet itu dalam dunia bakal tinggal ke. Anu menikmati mangsa waris orang, adik waris. Kurang merasakan siksaan begitu, nah untuk bilahin kali. Karena sini ada bertetangga. Nah, terus kalau naik, terus hujan dia, sebagai anak, kurang tak, oke? Bila, lamun Allah dianugerahi seorang anak, pasti buka anak. Eta kurang, lamun orang buka anak, supaya orang didik kurang, ciptakan cetak kurang supaya anaknya jadi anak anu solih, kurang sampaikan dari anak anu toli. Karena ketika kita dianugerahi seorang anak, awas. Dua kemungkinan eta bisa menjadi penyelamat orang di akhirat, bisa menjadi penjerumus orang di akhirat. Maka sebenarnya itu disirin orang, meninggalkan keturunan eta dalam keadaan enak. Wal yasalladina, udisirin jelema-jelema. Wal yasalladina, lau taraku min ba'dihim dzurriyyatan du'afa. Udisirin jelema-jelema anu meninggalkan keturunan itu dalam keadaan lemah naon di dia lemah ekonomi tah lain lemah ekonomi mau lari dan usaha kegas bisa lemah naon lemah fisik juga lari tinggal berobat bae cager iya mah di kamar itu lemah iman ketika manusia lemah iman bahaya
Urang tadi nangis menang di surga ketika anak ulang tenda eta bakal nuntut ke urang. Al-akhillahu yauma ini baru dibatin aduh. Oke, anu tadinya urang feeling kasih dari saya di akhirat mah bakal jadi mama. Digusur urang itu bakal can angge di surga. Tapi sebaliknya jadi urang cilaka misalkan. Ketika orang buka anak kami soleh, kita insya Allah bakal penyelamat orang. Sehingga deh. Sehingga deh orang buka anak. Ulah sampaikan gagal nanti dikit. Macarana tahap pertama kudu diekahan. Karena Inggris gak ada hadis kita. Kudu mauludin marhunatun ala antikoti. Setiap orang, setiap orang dilahirkan. Eta dibadekeun karena akikahna. Sampaikan ayat pendapat ulama ngaden kieu tapi meningis kieu salajan kata jelema salajan kata anak berhasil menjadi anak anu soleh solihah atau menjadi perawat di bapakna, tapi ketika cantik ekahan eta tidak bisa berfungsi laksana seperti sawah ulang ketika digadekeun mau bisa disalurkeun mau bisa dijual mau bisa dibikin lantaran ayah orang lain dibikin. Jadi anaknya mau diekahan gitu. Maka pertama-tama lewat kurang ekahan. Setelah ekahan, sekanjeng Nabi. Anil gulami satani mutakaffiani wa anil jariyati satu. Lamun lelaki ekahna 2 ekor, lamun anak awewe eta ekahna 1 ekor. Protes urang kadang-kadang. Pancena ieu dibeda-beda. Ari lelaki 2 ekor, ari anak awewe 1 ekor, pun anak-anak kurang keneh, nang beda-beda. Ternyata masalah ekah mah 2 warisan, ngitung sirah. Lamun lelaki sirah berapa? 2. Lamun awewe hiji, ngan hiji ge awewe bibirna 4, aya 2. Ngan teh duluan ya, bibir doang. Mata wajar lamun aya awet lewe. Eta mah geus kitu bawaan dirinya, bibir lagi 4. Mata bawaan itu geus sama di kamar tercipta tina tulang busuk. Anu bengkok jeung belas tambah bibir 2. Aku makin menjadi-jadi belas otakna, jadi cerewet dan lalu lebih menjadi. Ya. Rata-rata tapi anu solihah mah. Wah. Iya mah rata-rata lamun teu terdidik eta watak awalna mah kitu. Mata lamun urang mau kemajikan cerewet geus sabar deui. Dan solusi nah balik bae. Anu mantak pernah cerewet gara-gara non tadi. Bibirna aya 2, aya 4, semutna 2. Eta geus lamun kena wek-wek mana cukup bae nu handap eta permasalahan mah. Reket kege. Nah, keren kege. Ditungkuk eta. Tah, eta lalaki mah anu mantak 2, mun bage 2, di cenah naon 2 kita mandap leutik kuluna. Nah, inilah indahnya Islam. Tidak pernah menyepelekan hal-hal yang kecil. La tahkirun nasai'a. Li anna li kulli syai'in maziyah. Ulah sok nanti di perkara, ulah sok nanti di perkara karena setiap perkara yang kelebihan namanya. Eta nanti banyak, agama bisa sepelekan, sebenarnya itu 2 huluna. Mata kudu 2 ekor, hasil jalan tik, tadi teh aya maziyahna. Moal aya bulu gede kecil, aya bulu gede. Bener teh? Maka ulah gede apa? Ngajar huluna 2, bulu gede tetap eta itu. Disebutna ada bulus. Maka kelas 2 ekahna. Lamun lalaki awal mah hiji cukup. Tapi dinya orang anak didik kan paling dominan ya. Berikan kesuksesan dari anak dunia akhirat. Didik kurang. Ulah untuk sekolah tapi utamakan pelajaran agama. Karena urusan sekolah kan dunia, akhirat mah beda, tapi urusan agama tentang akhirat utama. Oke, otomatis dunia mah bakal diberi. Adapun kurang saduana mangga ada tengah ganggu makan urusan agama. Ngan utamakan adalah agama. Ulah bangga boga anak bisa bahasa Inggris tapi tengah makan hukum agama. Jadi Inggris mau berbalik ya, berbalik. Keteh, belajar sekolah ge. Buku bahasa Inggris naon? Book, ya. Lamun dagang, tapi book, itu bae bukan ya. Pantolan bahasa Inggris mah.
dor lamun leuwih pencina digedor-gedor itu doang balik anjing bahasa Inggris naon dog lamun budak orang boleh dong gitu kan Inggris malah abdi bukan rencangan kuliah di Inggris jadi anu kamari mah anu kuliah di Yordania aya pas mau orang Palung Kuda kamari karena kuide anu kuliah di Inggris eta cerita kabeh bahwa tadi Inggris mah tukang pulung nage ngomong bahasa Inggris nah keistimewaannya apa bahasa Inggris bahkan selalu edan nage tangan catatan bahasa Inggris maka urusan dunia kan naon hebat ya. Jadi gua bangga boga anak bisa bahasa Inggris tapi urusan agama teh nyaho didik urusan agama supaya mana teh bahagia dunia akhirat. Nah, inti nama orang sebagai terakhir menjalani rumah tangganya kudu didasari dengan kesabaran. Eta pokok nama. Pamajikan cerewet, geus sabar baik. Ingatkan, eta teh geus dituliskeun ku Allah Subhanahu wa taala jauh sebelum orang lahir dalam dunia 4 bulan di rahim ibu. Orang tentukeun bahwa pamajikan bakal kieu bakal kitu. Maka ketika orang nikah, ternyata kenyataan anak kos itu geus sabar baik. Ya, nah aja orang protes ngamuk-ngamuk ngelupuskan gelas segala macam mau hatian dia pindah itu wae ini sabar ingat bahwa makna bengkel itu bismillah kuman panjangan bika nama karena wadiya kudu mah ya kudu jadi segala sesuatu anu entos ayah anu keur ayah bahkan bakal ayah eta kabeh atas kudroh dirona Allah Subhanahu wa taala maka ketika orang pusing pamajikan cerewet urang geus kapikir bae ingetkeun renungkeun bismillah teh apekna bi kana makana wa bi yakun ma yakun segala sesuatu anu sudah terjadi anu sedang terjadi bahkan anu bakal terjadi eta kabeh atas zat Allah Subhanahu wa taala sabab dia irodah jeung kuduna Allah Subhanahu wa taala eta tenang urang ya pusing kana sakeun nyampur ka babaturan aing keras kalau pamajikan marahan bae aing usaha tiga usahana geuleuh bae marahan bae jadi nu hiji di buku harusan wae ge orang sarua san asli mu teuing ka kecelamahan pamajikan oh sanes teh dia inget tuh cara solusina oh keur ngaji teh ya hanya bacakeun bae urang padahal dilakukeun ge bikana makana wadi yakunu ma yakunu cagur pak, pokoknya yang takdir Allah jatah kurang mesti sabar baik. Biasa kami sabar nahan, lonjok tembok baik. Kadang-kadang tembok nak rusak, kami kadang ngendahan. Kadang-kadang dia nak potong ke rumah sakit deh. Tapi masalah itu gini baik. Biasa kami sabar nak, aku mana kesek nama penhadiah na surga sabareta. Lamun biasa nak eta paling payung. Orang payung mau balik orang ngalangan mereka agen, jadi kita doang kontan, tapi itu malah hutang. Lebaran sama nang payung. Tapi sabar masya Allah, surga apa semua kebayangkan. Ainul mala roat ain, mala ainul roat, wala udhun sami'at, wala fotografi qalbil bashar. Can pernah terlihat, can pernah didengar. Tengah tersirat-sirat kacanda pemikiran indah. Bidadari nage mantap bidadari di dunia masuk mau kris nage bika air bau kelek mah bidadari ngomong eta ada hadiah orang-orang sabar mereka sabar baik ya. Mungkin orang cakap fakir baik kirang langkung menjadi maaf serta dimaklum wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.